Hei sayang. Hari ah caroge abi keneh tuh. Hah? Naon? Aya caroge abi keneh ari aa. Habis nah kamu mah. Nah, di WA teu dibalesan wae. Lihat atuh aku teh keur peperen keneh. Aku teh kangen ke kamu teh nyawa teh. Heeh, engke atuh. Hah? Engke itu aya salaki keneh kumaha? Eta teh serius teh ka abi teh? Hah? Ini ari aa nya abi mah serius atuh. Nah, atuh keur keur ti keur peuting keneh di WA-an teu dibalas-balas. Pan aya itu tuh mangkat-mangkat. Engke ku aku ge ditelepon langsung geus mangkat mah. Asal lamun geus mangkat bejaan. Heeh. Kayak aku ka rumah heuh. Heeh, kayak aku ditelepon nya anak gerek nelepon tadi. Bener ieu kade ah keur kamari ge rek nelpon teu wae kamu mah. Pan aya wae itu. Kete di aya wae tuh salakina. Iraha tuh mangkat gawena. Nyaho engke mah tos lohor jigana mah. Hah? Tos lohor. Mangkat gawena iraha geus lohor. Engke tos lohor jigana mah. Bener nya ieu. Heeh, bener. Aya meni geus teu bisa nahan rasa kangen nyaho teu. Hayang ayeuna we yuk ka bumi yuk bobo meureun. Teu teu keur bobo aya. Mana? Aya di jero. Eueuh oge. Aya di jero. Kamu mah bohong alasannya kamu mah. Kamu teu percaya. Kamu alasan meureunnan. Arek itu arek nembongan. Hah? Arek nembongan ka salaki aku. Udah kumaha tuh? Heuh, engke atuh sabar. PC-PC atuh di imah teh. Engke atuh aku teh sieun kanyahoan. Yang satu. Ayo pulang heula. Ayeuna we yuk ka bumi yuk. Ih, engke heula atuh nu eueuh. Yang satu aku pulang ya. Awas ya lamun bohong. Lamun Pulang, pulang. Lamun suami kamu eueuh ngomong, kayak aku ka rumah. Hah?